Banar nyaho. Di Kebumen, urang geus meuli di Kebumen 40 siki. Ah. Bonus naon, ieu geus urusan beli sapi. Tahun baru. Ah. Itu nu alit kumaha nu alit? Walau itu kayak minu hunting kanang. Usaha usaha teh politik dagang sapi. Nggak, 40. Alihan deui ah. Embung ah. Nggak sih, jadi ya. Tambahan 500, 4 hiji. Among ah. Nya geus mah moal moal yang terus aja. Sok, pek teh main nu meuli banar mah. Oh, di murah. Nah, salaman. Kumaha? Mas bebas ngalit. Bebas ngalit. Nu leutik ada ulah dijualnya. Moal. Ingu deui ngagedean, dibeli deui ku kuring. Hah? Oh, oh. Anu hidung ngambil meuli teh sa. Pas 42 geus. 42 aja. Heeh, geus dua hijian, geus. Jadi 43. Embung. Geus, embung. Geus. Lain urusan jeung meuli, ieu mah meuli sapi, aing mah meuli. Oh. Meuli sapi ieu mah asli. Asli ieu sapi. Bandar sapi ieu mah. 40. Iki asli sapi mah, Pak. Heeh, mangga nyangakeun. Nyangakeun barangna, nyangakeun artosna nampi barangna, ya kan? Mudah-mudahan artosna sing berkah, barangna sing mulus rahayu. Nah, ke ibu mudah-mudahan boga duit entong dipake meuli mobil. Pakai meuli emas. Tapi keur mahal emas mah. Pakai gadean sawah. Bonus ieu ieu mah lain bonus ieu. Ieu mah jangan itu bantuan berobat nu itu kasih tuh. Oh. Kasih.